Aduh, kumaha ya pusing aat aing. Terminal di doang kieu. Kenapa kumaha deui? Atuh kumaha nyari aya terminal di pemasukan mah ka urang ieu. Atuh, aing mikir ka dinya mah atuh. Lain kuari lah, wajar aya rehena, aya ramena. Masalah kan orang butuh pemasukan segala naon dia, nyatu, kopi, rokok gitu. Oh, ibaratna kieu meureunnya. Ada kopi kita gawe, gak ada kopi kita sare. Ya orang di kumaha jeung ja gawe ka kota urang teh beku. Balangsak teh heunya. Lain kieu mah malakan batu. Ayeuna neukna kumaha jeung ieu? Nyawa yang bingung Aing mah aya inceun operasi yeuh. Bang. Mana urang ngepet motor we gitu. Atuh ngaran motor batur lah. Piraku motor aing dikepet tur. Ulah gabah dia. Bicing kadeuleun mah bahaya piomong. Atuh ngaran ge maling mau kadeuleun lah. Make trik. Aing mah ngilu bae lah. Kan dia sebagai bos, aing sebagai anak buah untuk ya di mana ge bos mah tarima asih. Anak buah nu ngagawean mah. Aing sorangan doang lah baturan. Nangis kayak koe yang dibantuan. Dia nggak bantuan naon. Bantuan doa ta naon tadi dia lah. Atuh aing gitu dong nggak bisa. Tuh. Kalau nggak skip penting jam 2 bae. Sekarang kurang operasi. Atur bela aing mah ngilu. Tenang bagarinya nama. Atuh aing mah kerja mah. Muji beuteung we ieu mah sebeuna. Bang. Ya, benar nih. Yang terpacet ke dia. Bang. Ya, benar. Masyarakat itu dia. Oke. Kurang sholat maghrib lah nya. Bos. Woi, target. Mana. Tuh. Dua. Sikat ge. Siap ya mah pokoknya mah jadi kon. Geus ke urang tungguan jelebana asup heula tuh. Urang nama naik salat maghrib ya tadi. Oh, geus tah tungguan teh urang operasi kemarin ka salat ulah nungguan oke. A few moments later. Terus ayo berangkat, Bos. Ayo siap lah, gas. Jadi kon basa-basi kerja mah. Bang, mata.
Sabar bos, ingat kena dosa baik. Sabar bos, ingat kena dosa baik.